cik sanggakeun cenah teh TD nyanggakeun ka pakubu baba binsa koramil nyanggakeun wilujeng linggih kasadaya ari kasadaya nu lalinggi nyangga kemah hiburanana geni di kampalan seni soba turun Pak Hajat
bodas bapak hajat nu barudak anu berep matang nina ibu hajat anu baget anu bodas mata kuaan anu hidung matak nina ibu hajat anu baget anu bodas mata kuaan kembang berem Awe, nu berem ros bodas ngacang ari kembang berem nu kembang bodas ibu hajat nu barudak ibu hajat ari kapayunan ibu hajat anu gelis anu sabar ibu hajat atur nuhun pangasihna kembang bodas nu barodak ari kembang berem ros bodas katinggal ngacang ari kembang berem nu sahadir bari macam cenah baenge kembang bodas nu barodak anu deuk mata tina anu bodas mata coba. anu hideung mata tina Eta. saha ieu teh Eta. anu bodas mata Up, dah. sasarean ari mangkauna sasarean Seri kagungan seni Sunda tuturunan warisan mah warisan karuhun urang hari warisan mah karuhun urang no wajib urang pasir sadayana di dama-dama olah seni sehati-hati Tatu hasil lagi bukti seni lain kawi nikah tapi pikir jadi Oba. budi nu kada utami silih asih jasa sama ari budi rumah kada utami silih asih dan jasa sama sareng saha cenah wae ngek cenah ieu ngibi bade di rata-rata heula bapak disawer heula cenah mangga Make bodas mata kuat. alah hayong disawer heula cenah gendang Di rata-rata. Oba. anu hideung mata Tukang kendangna abah. anu bodas mata kuat Hei. Hei. kau Hey. sing jadi pangliku Up, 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 uyung up, garung kapirang rung sing jadi Eh. arirang dangdi Eh. sing jadi arirang Oba. olah seni hati-hati tatu hasil lagi bukti Asik. hari budi rumah ada utami Atur nuhun abah. Aduh. asik dajeng sasama Mundur. Mundur. Lajengkeun ka kidung rahayu.
Abah Pangraksa pangraksa sakabe Allah leres rasa segala umat itu nu kagungan musik Malik Sim Abdi saparakan kanggo bapak hajat ibu hajat anu bageus ayat pakumu ayat panada Gusti pakumu Pak Ulis Pak Kadus Araya alhamdulillah siloka kukus nungaluna tawis pa bakti ka diri nu ngagoda ngarencana anggoni ngariksa anggoni ngariksa sendiri paparin ari jalana caang kanggo pepayung agung bapakku anu bageus ayat nu dipiri doku Gusti abdi nyelinung kawu tebikeun panggoda setan telepat sugri dipuji ka Gusti anu sifat rohani salajengna tende walas asik ka makhlukna laksanakeun parentahna kanggo paku sepuh abdi anu bageus laksanakeun parentahna tebihan gahanana hirup rukun modal suci alus semua ade budi kanggo nulalingi payun sadayana ayat muliakeun diri pribadi mawa diri setaliti nanada ka maha suci urang nampi rahmat Gusti kanggo calon pengantin istri sareng pamageun ulang ngarepak papagon agama jeung dari agama leres kudu hadi ka sesama gunakeun anu manfaat kang urang pasire sadayana nu balageun alah ayo adalah karidoan kanggo aat calon teteh calon pengantin kebagjaan majeng teteh sareng aat calon pengantin panganten sakali ngampura dosa payun ieu nu jadi tujuan kanggo aat calon pengantin atuh nuhun pangasihna dina tujuan ibadah ngagaduhan tilu dasar naon hijin amin ya rabbal alamin mugi Gusti